Ada ya? Betul ah. Hoi, Des, ai maneh nyanyi atau tinggalin aku mah, tinggalin kerdepus. Aduh, debus. Gimana wae, di mana? Biasa we kukurilingan dadan mah teu nu kasep mah neangan nu kapakan. Kapakan naon, Aiman? Aduh. Rana di kampung urang teh teh lobarana enak teh. Wah, kana randa wae maneh mah. Naon deui atuh nu kasep mah payu karana mah. Nyeri dirinya mah aslina, dirinya mah kieu lah. Deden atuh tong ditanya Deden lamun teu kieu. Ngeri lah, ngeri. Saya tunggu bang ngomong ayo ulin lah. Salam olahraga. Ayo ulin enak mah. Beneran ya kayak awewe keluarannya juga namanya. Ajak gawe kurang gak tidak. Enak Kang Ahmad. Rek kamarana geus garulis kieu geus malawenor geus harurung. Cek. Iya. Aya niat gawe teu, Cek? Gawe ka mana? Ka luar negeri. Gawe jadi naon Kang Ahmad? Aduh, datang ka ditu mah, Cek. Loba pigaweun mah. Gawe naon Rek wae? jadi babu. Rek jadi loba pokokna mah, Cek. Naon Kang Ahmad aja kalau lagi kan kita sama ibu-ibu sosialita tuh meni geuleuh. Oh, bener ngabubut teuing Mang Ahmad. Ayo bye Kang Ahmad. Bye. Awewe teh diajak bisnis emong. Jadi jana we sampai ka sukses nya. Bener nawaran gawe teh. Alamak, sepikir ya kampung ah. Ya, tiga jelemaan. Ya, cocok. Pos kamling, istirahat dulu saja lah. Ya kampung sepikir aneh awak. Baru pertama kali kerja sudah begini. Pusing awak. Bingung awak. Kalau begini caranya awak bisa bangkrut ini. Belum juga ada pemasukan sudah begini. Itu apa? Ya. Jelema apa kepiting itu? Waduh, saha iya. Ya, Sama nih. abang. Heeh. Ya si abang dari Medan lah. Ya terus rek naon ke kampung urang datang-datang jauh-jauh di Medan atuh. Punden, bapak ini siapa? Tepaham. Urang RT di kampung ieu, Bang. Oh, Pak Rete. Atuh. Kebetulan. Kebetulan Jadi begini, Pak Rete. Si abang ini jauh-jauh dari Medan ke sini mau jadi bang keliling, Pak Rete. Begitulah niat awak. Oh, abang teh bang keliling ya teh. Betul. Ya, barangkali Pak RT
apa warga di sini mau pinjam di awak ada Pak RT. Persyaratan naon unggul bang? Persyaratan gampil Pak RT. Cukup pakai KTP langsung cair di awak. Wah, moal RT mah, era ku jabatan, manya RT punya minjem duit atuh. RT Bang, ya, kira-kira lamun nginjem 1 juta sabaraha? cukup 50.000 Pak RT. Wah, nah mah teuing atuh. Aduh Pak RT, sekarang sudah pada naik, barang-barang pada naik Pak RT. Kalau pinjaman 500.000? 30 sajalah buat Pak RT mah. Si Ganang mah bang, saya nginjem 500.000 Eker nyen, kan? Eker mayar pulpen aja buku orang teh beak di lemur itu di imah. Oke siap Pak RT, bisa diatur. Tinggal kasih KTP langsung cair di awak. Tapi KTP-nya di imah bang. Nanti aja imah ya. Oke Pak RT. Nanti abang ke rumah gitu. Oke, Pak RT tinggal dan ajak keluarga semua di sini Pak RT. Siap, siap bang. RT rek tugas lah. Kayaknya nyokot KTP mah ka imah we nya. Oke, siap Pak RT. Ayo. Beres. Oke. Pencairan. Pasti kalau Pak RT sudah cair akan mengajak warga di sini. Bentar sore ke rumah Pak RT. Sekarang awak pulang dulu lah. Pusing ada di sini, ha. Jangan kalau kata orang Sunda mah. Sugan we atuh tis aya awewe diliwat lah. Lamun milik mah aya wae. Kudu atuh tis. Heuh. Bingung urang teh tis euy. Bingung kunaon ai maneh? Heuh ente mah duit transferan tiap bulan di majikan. Oh, atuh. Baju bisa ganti. Baju, sepatu. Senang ente mah euy. Tapi kekeh tis. Kekeh naon? Kagantengan mah eleh ku urang atuh. Ngaledek wae maneh mah pagawean teh. Aduh, Tis. naon? Jalma mencurigakan gitu euy. Sudah pertama kali sudah sial awak macam mana pula. Mana ai maneh? Itu saha? Bawa pak teroris urang sambutkeun ah. Ayo. Kamana leos tadi jelema teh tis? Maneh mah nanyakeun ka urang. Ka urang jeung maneh. Lain kitu tis. Lain naon? Ayeuna teh anu ngaranna teroris keur merajalela di mana-mana. Maneh mah moal mungkin atuh teroris kalembur urang mah. Maneh mah teu kitu tis beuting eta teh mawa bom jalma nu tadi teh. Teu percaya karena bom mah urang mah. Bom naon heula ai maneh? Eta geuning tis bom. Bom naon? Ke bom cinta gitu tis. Wah, hayang nalapung dah. Tis. Naon ai maneh? Tingali si Darman. Si Darman. Si Darman maneh apal teh si Darman? Nu mana ai maneh? Si Darman anu baheula mah beunghar ning. Oh, heueuh. Ingat maneh? Ingat eta si Darman heueuh. Aduh karunya teuing si Darman Eta hirupna. teh kunaon? Ieu tis carita nama. Dengikeunnya Heeh. si Darman teh baheula teh budak jelema beunghar. Tuh ada dedengean urang oge si eta beunghar. Beunghar eta teh si Darman teh. Ngan harta banana beak ku dulur-dulurna. Nah, be ya. Beak dijualan. Si Darman teh ayeuna teh stres mikiran eta. Karunya. Jabat bawa gawe ti si Darman teh aduh aing karunya teuing euy. Oh, aduh hayang sakarunya euy ninggalina oge. Urang doakeun we tis. Darman. Cing boga gawe maneh euy. Aduh. Tetega aing asli tetega tis urang mah. Aslina urang oge. Heeh. Tingali leumpang oge.
carek burit ayeuna ka dieu teh. Tapi eueuh. Jika si Darman gitu teh. Darman. Dieu. Heeh, mana? Harunya budak. Di mana hari mana? Biasa wae Pak RT nuturkeun indung suku. Aduh. Nuturkeun indung suku. Iya, tuturkeun mah kahayang lain indung suku kumaha hari mana? Terus enak mana ka mana atuh? Mending ciga nu sedih kitu. Nya apal sorangan dan Pak RT. Kalau tes teh araya, pertabana jualan kudu dulur. Wah, tanah. Anu sakitu legana ku kolot mana eta beak? Astagfirullahaladzim. Kumaha lamun kieu we ayeuna mah ngabejaan ai Pak RT mah. Kadang maneh narima jeung henteu nama eta mah teu langkung. Kumaha pendirian maneh? Kumaha lamun manehna jadi hansip di kampung ieu? Hancip. Jangan naon hancip. Lain jang naon, lain dahareun atuh ye. Hansip teh pengaman kampung. Jadi maneh teh ngamankeun daerah, paneh teh kahadean atuh daripada era maneh kutak-kutuk. Aya baju maneh mah dicopot baju batur oge ning kitu katingali ku urang. Ulah kitu teh mending kene aya nama daripada mikiran ka stres. Mending jadi hancipkeun masalah ka desa mah ku RT diatur. Kumaha? Nya Pak RT daek. Nah kitu jeung deui gaji hancip teh gede eta mah. Per 3 bulan lumayan, per maneh mereka jajan, keur ngarokok segala rupa. Bang sabaraha gitu Pak RT. Ya lumayan lah. Yang saya gitu mah tuh. Karena orang ini mihilanya. Sampai lakukan di dia nya. Ulah kuruyuran wae atuh.